ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulah faqad faza fawzan 'azima. Bapak Ibu yang dirahmati panitia yang sudah menyelenggarakan kajian pada pagi kali ini, walaupun ada di beberapa tempat, mudah-mudahan semua tempat yang dipakai oleh jamaah dimanapun itu diberkahi oleh Allah. Satu hal yang harus kita pahami dalam hidup, yang pertama adalah Allah itu selalu membuat sebuah posisi perlawanan. Aya nu pinter, aya nu bodoh. Lamun sadunya pinter kabehanana, engke moal aya jadi murid, sabab kabehanana yang jadi guru. Maka kepintaran yang ada itu akan menjadi mubazir. Wayahna we Bu, kita harus bersyukur menjadi orang yang pintar karena ada orang yang bodoh. Jeung nu bodoh ge kudu syukur. Naon sababna? Karena dengan adanya dirinya orang pintar tersalurkan ilmunya. Oke, aya variabel nu tadina bodoh bakal terus begitu namahan ilmu, dia akan menjadi orang pintar bagi yang bodoh di bawahnya. Da hirup mah kitu. Ya. Aya ustad, aya jamaah. Itu adalah sebuah variabel hidup dan tidak mungkin dibantah. Aya ustad kabehanana, ari jamaahna eueuh. Manya ustad rek ngomongnya soranganannya. Ustad itu jalan kalau ternyata ada objeknya, siapa yang mendengarkannya. Di sini juga banyak ustad di sini, tetapi kan tidak semuanya jadi ustad. Lamun ibu bapak masantrenkeun budak, eta teh lain hartina kudu jadi ustad kabehanana. Minimal kaluaran ti pasantren mah jadi naon wagi soleh. Begitu. Karena saya juga satu kelas dulu di pasantren, teu kabehanana jadi ustad. Ngan aya nu jadi ieu, jadi ieu, jadi ieu, tapi ternyata aya tilas pasantren teh anger we. Sakumaha goreng-gorengna hasil masantren mah aya tapakan sakitu we. Itu yang pertama. Jadi manusia oleh Allah selalu di mana? Ada selalu lawan. Lawan itu bukan musuh. Bukan musuh. Jadi lamun aya nu keur debat eta teh lain musuhan tapi lawan. Makanya ada yang kalah, ada yang menang. Mun badminton sorangan moal rame. Kan badminton rame teh sebab aya lawan. Lawan itu bukan musuh, tapi lawan itu adalah bagaimana kita cara berpikir dan kita ataupun bagaimana cara kita membuat sebuah strategi. Itu. Yang kedua, aya nu beunghar, aya nu miskin. Sok da kitu hirup mah nya. Naon sababna? Sok bala leunghar kabehanana. Saha nu dagang cilok? Saha nu dagang cireng? Saha nu dagang cakwe? Saha nu dagang sosis? Moal aya, bukan mereka miskin, bukan, tapi mereka ada kebutuhan. Cobi sadayana ayeuna, ibuna teu dagang, da geus loba duit. Bapana teu dagang, geus loba duit. Kabehanana loba duit, ngaharuleng kabehanana. Duit kumaha? Manya duit kudu digodog. Ya, semua sudah diberikan variasi dalam hidup ini. Ada orang yang miskin juga bersyukur. Kenapa? Di sini akan terjadi sinergitas. Anu miskin kudu narima, anu beunghar kudu ingat kanu miskin, anu pinter kudu ingat kanu bodoh, kemudian apa? Semua harus seperti itu. Kalau ada seorang pejabat, maka itu pasti ada rakyat. Naon sababna? Dia jadi pejabat itu karena dipilih ku rakyat. Ari geus jaradi paroho ka urang geura. Tidak jeung cing laleos we. Bapak ieu abdi nu milih bapak teh ukasna dibake jeung milih abdi kitu. Ari memehna geura ka urang sosoron toh. Kan begitu itu. Ini yang terjadi seperti itu. Jadi tetap harus nyambung. Kenapa? Karena tidak mungkin dia jadi pejabat kalau dia tidak ada rakyat. Dan itu Bapak, ayeuna mah wayahna we. Jelema teh butuh suara. Dari suara bangsat diterima, suara garong diterima, pelacur diterima, semua diterima. Rek ustad, rek ulama, rek syekh bu, semua itu akan diterima. Naon sababna? Karena sekarang mereka bukan butuh jabatan, tapi mereka butuh suara. Begitu aja. Beli peryogi sonten, sim kuring aya keneh.
Aya kene ya nya. Mudah-mudahan bisa butuh sora. Cenah teh nu nyolokna pelacur urusan. Nu penting mah aya soraan we hiji. Dan suara saya dengan suara tukang ojek sarua hiji. Suara saya dengan tukang anu dagang bandros sarua hiji. Kenapa? Karena itu yang harus diingat. Makanya engke bisi ibu bapak ditakdirkan jadi pejabat, cing inget kanu leutik. Sabab naon? Nu leutik teh anu mere sora. Nu mere sora. Nya sok didoakeun ku ustad. Keun bae teu jadi pejabat ge nu penting mah cing makmur we jadi rakyat ge sakitu. Tah hiji amin kala luar. Obongan hari ngadoa mah nya teu diaminan bunya. Ya, doa mah kudu. Enggak apa-apa ini saja. Ya karena saya tidak ada kepentingan. Punten Bu. Saya ditanya kemarin, Ustad ka mana? Da itu ge teh wawuheun ka simkuring. Aslina nomor 1 teh wawuh, nomor 2 teh wawuh, nomor 3 teh wawuh. Bebas we Ustad ucu mah. Kumaha abdi we nya. Ya begitu nanti kelihatan kade Ustad cenah. Make jeung kade ramo-ramo simkuring. Kade eta cenah ramo, kade cenah hati-hati. Naon da ramo simkuring, da bebas simkuring mah nya. Kenapa? Karena saya tidak dibayar oleh siapapun. Begitu. Ngan lamun mineng nerangkeun eta mah nya teu ngarti sakitu eta. Kan? Kalau mah atuh budak teh acan hayang geura tanggal 14 Februari eta tuh. Siga nanya hajat sadayana sa Indonesia. Ya, kita masuk ke materi. Ibu ya, masuk ke materi. Anak, istri, suami yang sering berkumpul di rumah itu akan memunculkan 4 keuntungan. Kade Bu, ngariung di imah teh eta teh bakal nyababkeun dan itu berdampak terhadap 4 poin. Ini berkomunikasi itu begitu dulu. Ya. Tinggalnya carogena tara di imah, budak laliar, bojo acolok-acolokan gitu ka dieu. Imah badag teh eueuh jelemaan. Nepikeun ka agreng imahna mah dibuka teh, nu muka teh lain bukan manusia, tapi begitu dibuka teh salam teh eueuh nu ngajawab. Kenapa? Karena di dalam rumah itu sudah tidak ada komunikasi. Budak aranteng di jalan, bojo haben we hiling. Ya, kemudian suami ngusep weh. Ya, terus kemudian suaminya ke sana kemari anu mau motoran, anu sepedahan. Jadi datang ke bumi teh aya sasaha. Bukan harus tiap hari, sawaktu-waktu mah peryogi eta teh Bu. Tapi ari unggal poe kitu mah kan atuh tidak terjalin sesuatu. Ya. Karena orang yang sering berkumpul di rumah itu akan berefek terhadap 4. Yang pertama adalah sihatul jasadiyah. Kade Bu, ngumpul wae di imah teh kana jasad teh sehat. Lain ngarorompol we. Ngumpul atuh. Sumun beda saeutik. Aya nu ngompol wae, anu ngumpul wae. Ya. Begitu. Kenapa? Karena itu akan sehat itu lihat Bu. Kenapa? Karena terjadi apa? HSP72 di dalam tubuh kita, protein dalam tubuh kita itu naik. Ibu bapak ngariung kieu, kade teh Bu antibody teh naik. Kenapa? Karena protein darah kita naik bagus itu. Dan itu hebat sekali. Makanya untuk orang yang ini awal berkomunikasi dulu supaya nanti jalan. Ya. Sok ngumpul di imah kali-kali. Walaupun tidak tiap hari ada agendakan. Makanya ibu kalau punya anak yang jauh sok kali-kali senang ngumpul bari pangajian. Telepon ayu urang ngariung senaju jeung emak jeung apa 2 bulan 3 bulan sakali mayu urang bari ngaji. Da budak teh hararese atuh. Dibawa ngaji teh. Tapi urang piknik yuk engke jobreng kabehanana. Enggak apa-apa, di sana masukkan momen untuk memberikan nasihat kepada mereka. Tidak perlu khawatir. Karena apa? Akan sehat jasadiahnya. Sok ibu kata wisnya. Lamun ngarempel lagi asa sehatnya. Iya di imah teh tadi makareung. Begitu lebat ka dieu, alah siging loba batu nu keung loba. Nya. Nuhun, lamun ibu bapak di bumi seueur aboga hutang, eta teh asa sorangan lamun sorangan mah. Begitu ngariung ke makanan boga hutang teh ngariung kabeh. Jadi mulang teh moal keung teuing. Jeung engke ge debt collector teh ari ngariung ke mah hese naik nagihna nu mana.
da lieureun. Nya, lieureun ningalina ge mana nu mana nu boga hutang ka abdi kan loba kieu atuh. Nah itu, jadi berkumpul itu sehat jasa dia. Ya. Makanya kenapa saya setiap hari kumpul dengan jamaah, saya sehat, Bu. Seueur doa kusim kuring mah matak sok ditinggali teh doa teh nu katingali si tipi moalin diijabah tapi diijabah. Ustad mah masna bodoh kan bae mah bodoh ge da doa anak mah diijabah sakit tuh we. Ustad usum mah mending keneh ningali 7 hiji daripada 17. Nu 17 mah tahun mah can tantu diijabah, nu 7 hiji mah diijabah doana da sok ikhlas. Ya. Hiji, 2 panjang umur. Panjang umur ngumpul mah. Naon sababna kan ngarumpul. Berarti aya umuran. Ya umur namanya di kubur atuh. Karena ibu ngariung mun ieu alhamdulillah panjang isu. Apaan aya dina hadisna? Ya, man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsalahu fi asari falyasir ngariung. Sok. Akhirnya di sini ada saling doakan. Makanya tidak sedikit orang-orang bapak-bapak ibu-ibu yang dia tidak pernah bertemu berkomunikasi dalam rumah itu ternyata kacarioskeun dejo gagoler, kacarioskeun jeung ieu. Kenapa? Karena itu umur dalam konteks ini adalah berkualitas ketika kita ataupun diberikan oleh Allah jatah usia. Panjang, Bu. Alhamdulillah. Mata kada sepuh kapungkur manya ngariung geuningannya. Saya masih emut keneh ya. Ya, cariosan pun guru di pasantren. Ana mah cenah budak teh teu jararauh. Nah, Ustad, hiji di mana aya ti taheun teu hese, 2 di mana aya rezeki teu hese mere. Mikeuna babari kitu. Jadi ngagelung we putra-putrana teu di jarawah keun naon sababna eta. Hiji di mana nitah babari, nu kadua di mana hayang barang bere deukeut. Coba gerabunya, urang lamun jararauh, coba rek nitah hese jauh. Aya rezeki teu kasan heula ku budak. Aduh eta teh. Makanya saya juga berpikir budak mun hoyong mah tong jararauh teuing. Pak, aya yang minta kerja di mana? Di sana katanya dikontrak sekian puluh atau sekian tahun. Entong di dieu we ngariung jeung bapak. Sakitu we. Gaji gede ge cantang tuh bisa nyambung. Itu saya tekankan begitu saja. Ngagunuk budak teh sakitu we. Nya, geus anu kawin kamari, ujung rek kawin mah ngurangan dahar. Alpek teh begitu dikawin teh namahan deui bun udah lahar teh. Keun bae sikeun we naon sababna ngariung di imah. Ya, itu nikmatnya begitu. Ini guru saya ngomong ini, guru saya ini guru persatuan Islam. Dia hebat ngomongnya. Ustad, murang kali teh gini ngariung. Nya cenah ana mah teu jauh budak teh. Di mana nitah teu jauh teu hese, di mana boga rezeki babari mikeun. Hebat eta, ilmu luhur tah. Nya, kartos nya wis anu tarabin tong ditararikan deui. Geus saayana. Jol lalepon langsung beres pangajian. Balik sia ka dieu. Ceuk Ustad Ucu ka dieu cenah. Mending ngariung we di dieu herek naon ngariung deui teu puguh. Ngadon hulang-hulang. Dia mereka mungkin kerja di sana, tapi sok aya karasa Bu, lamun budak jauh teh di mana aya naon teh sok aya. Lamun aya si A jeung si teh di dieu. Tah kitu eta teh. Ya, itu yang paling pokok. Saya lihat di sini ada yang suka pengajian tuntun-tuntun we duaan. Bojona sareng jeung sarogena teh bari tos sararepuh. Pak Haji duaan wae muhun Ustad dapun anak tos teu araya. Da tararbis cenah anu di Tangerang, aya nu di Sumedang, aya nu di mana. Untung cenah aya indung si aya ieu ninina budak. Tadina mah kabogoh, ayeuna mah nini budak. Mohon. Tuh, tadina mah ieu saha? Oh, ini pun bojo. Boga budak. Oh, iya indung budak. Incuan, oh nini budak nini na tuh geus beda robah kayak punya ieu geus beda kabehanana rek disebut naon pamajikan. Ya. Maka engke aya istilah batur hirup. Tungtungna eta. Batur hirup. Tos teu aya batur hirup. Tah eta teh komunikasi nu kitu teh. Yang ketiga problem solving. Apa? Orang kalau ngumpul itu bisa memecahkan masalah. Mun ari teu ngumpul mah kumaha atuh da? Hek hese mecahkeun masalahna. Karena apa? Karena perlu ada interaksi. Perlu ada interaksi. Hayu urang ngarumpul ka dieu ya. Naon sababna? Ieu sigana ieu bapak teh geus moal lila, jol ngarumpul barudak. Ngadenge moal lila masih garek maot. Budak teh anggar dibari diajak ngaji hese ari bapak nyebuteun katinggalin masina bapak teh geus moal lila ieu teh. Geus teu puguh rarasaan.
Yuk ujang ka dieu neng ngabu eta bae anu ti aya nu ti Palangkaraya, anu ti Medan, sarumping ngegelak di kabehanana. Tuh geningan, bapak ieu tos di dari ieu, sok atuh bade nyarios naon? Heuh hayang papangih we ujang atuh. Ari bapak sugan teh rek maot. Lain atuh hayang papangih, mah nya cenah rek nyariung teh kudu ngadaguan maot heula. Akhirnya begitu. Itu asli itu. Si bapak itu ngomong, "Usah da abdi maupun anak teu daratang lamun teu di kitu." Mata abdi pun bojo kadang-kadang masuk sana. Kos eta we kos sakarat teh heula masuk. Ku bapasna dipoto engke ka budak ngarah daratang kitu. Kenapa? Karena budakna hese lamun ari sehat keneh makeun wios atusna. Henteu. Ngumpul ka dieu, sok ka dieu cenah bapak rek wasiat. Duh, aratoh teh budak. Duh, alas ya si bapak rek wasiat. Kade kontrakan di ditu tong dijual. Tanah nu di ditu tong dijual. Imah nu ieu tong kabehanana bapak nah balong ulah dijarual mun da lain nu bapak. Batur eta mah mata tong dijarual cenah. Nah itu. Jadi untuk apa? Problem solving, Bu. Aslinya kita akan dapat memecahkan masalah dengan mudah. Ari aya batur ngobrol mah kieu. Mama kunaon kata wis siga anu ieu hareeng muhun bapak. Teh mama teh tos 3 dinten asa teu bukuh rarasaan. Tuh kan ngobrol tinggalnya. Atuh kumaha ku bapak mun bapak gaduh rasa teu aya. Keun kan rasana kan tadi teu bukuh rarasaan. Nya eta berarti perlu naon? Perlu rasa. Ya anu kan bojona lu saya ngeluh kitu kunaon kan siga nu ieu cenah siga nu loba pikiran muhun cenah gitu. Ieu mikiran nog hayam nararaek. Mikiran hayam nararaek kan ari aya obrolkeun mah ai ngobrol kasa. Sok ibu lamun teh obrolkeun rek kumaha. Nya akhirnya manusia tidak akan ada problem solving. Dan yang keempat adalah lineuk hate. Awas, yalin qalbuh. Lamun jami komunikasinya sok ngumpul, sok lalineuk hate teh. Tuh tinggalnya lalineuk si mana teh. Terus teu aya perasaan nyewa, urang panak jeung jamaah teh nya. Sabab naon kan ngumpul kieu, tinggal meri. Meri mah lamun geus blong kitu ngahiji we lalineuk eta teh. Nu ieu ka ditu beng kabehanana sabab saha teh. Saha teh. Kenapa? Kalau sudah lineuk hate babari dinasehatana. Nah budak teu lineuk hatena tara ngumpul. Tara ngumpul sakitu we. Sok kumpulkeun ka dieu. Ngariung kali-kali. Karena apa? Karena itu aspek yang paling utama secara psikologis. Bagaimana Ustadz menembus kritikal faktor yang akan membuat orang itu menjadi kaku? Nah isok kadang-kadang urang tehnya rek kumpul teh kaku boro-boro jeung budak jeung pasangan ge hese rek ngobrol teh ngabararetem we kieu. Bapak rek ngobrol duka atuh obroleun. Ari mamah rek ngobrol duka he mamah ge. Nah jeung tadi jeung batur meni ararantang. Nya nya meni ararantang jeung loba pi obroleun teh jeung batur mah. Terkadang maaf Bapak Ibu ya, maaf ini 20.000 uang ketika ingin disedekahkan itu ternyata seperti mahal atau seperti apa besar, tapi 20.000 duit lamun dibawa ka mall leutik. So urang nyakuan artos 20.000 rek sodakoh masa gede tinggal alas eueuh nu 2.000-an. Tapi cenah kayak urang ka mall dasar leutik duit atuh. Karena begitu Bu, manusia itu begitu ya. Cicing di pengajian sajam asa kesel. Sok kulin 8 jam da asa jo beak waktu teh. Nah cenah geus jam 3 deui pantat tadi ti jam 8 atuh teh. Kenapa? Itulah hebatnya. Begitu Allah memberikan sebuah gambaran bagi kita, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Engke kadituna yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum. Ternyata komunikasi yang baik itu satu bakal ngarakeutkeun nu tadi teh, nu kadua bakal ngahampura dosa. Eta nu pokona secara spiritual ada ampunan-ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ada critical faktor, ada sesuatu yang mengganjal di dalam otak kita, bagaimana menembusnya? Belajar dari apa? Dari aspek usianya dulu. 0,3 tahun itu harus dekat dengan ibu. Ngarah engkena Bu, engke teh teu aya nu ngahalangan ka dituna. Da awal komunikasi tidak jalan karena apa? Karena dari kecil tidak dibangun dulu. Enggak apa-apa ini, yang sudah-sudah enggak apa-apa. Ini bagi yang anak-anak kita yang baru ya. Kayak urang boga incu ngarah nyamung jeung indung bapana. Kene budak urang makeun bae ayeuna nangis bararadag. Nya kajabarek ibu ngaringeun di budak keduanya.
Ya, 0 sampai 3 tahun ini dalam komunikasi ataupun dalam ilmu komunikasi psikologis, 0 sampai 3 tahun itu dia harus dekat dengan ibu. Wayahna jeung indung. Naon sababna? Sabab budak gegerewekanana butuh ti indung. Kenapa? Da moal mungkin nyusu ka bapana. Moal mungkin dia butuh siapa? Makanya dia harus lebih dekat. Setelah mitokondria dia akan dekat dengan ibunya. Kalau dia sudah 3 sampai 6 tahun, maka ayah dan ibu harus dekat. Ini konsep komunikasinya dulu. Jadi dia budak sabaratun ya, genep ataupun 3 nepikeun ka 6 tahun. Eta mah wayahna jeung indung bapana kedah cakep. Ya. Kesalahan di dalam sesuatu yaitu adalah apa? Di anak 3 sampai 6 tahun, kadang-kadang dia tetap jeung ibuna, jeung bapana tetap henteu. Padahal di sini perlu ayah di usia itu, perlu ibu di usia itu. Kalau tadi ibu yang lebih dominan, karena apa? 1,5 frekuensi di otaknya lebih kuat. Kalau nanti di usia 6 atau 3 sampai 6 tahun, ini dua-duanya harus ada. Batak, saya kemarin ngomong begini. Kade bu, ulah loba nitipkeun budak kanini jeung akina, bisi teu ridho ngurus. Mohon. Bisi teu ridho ngurus. Naon sababna? Sabab budak sok baong lamun dicekel ku indungna ku ninina jeung akina, lamun aki jeung ninina teu ikhlas. Teu ikhlas. Harus dipegang. Kalau kenapa? Budak teh naha cenah kumaha ku emak kieu wae atuh cokot ku sorangan. Ulah hari urang ga digararawe duaan neangan duit, ari ninina jeung akina ngurus budak urang, bari digaji henteu. Iya digaji tidak. Sampai dia ngomong begini, atuh neng meangan baby sister atuh keur ngurus budak teh atuh mah da mayar atuh cenah. Ari indung teh dibayar gitu. Akhirnya apa? Maaf, ini terjadi resik atau psikologis reselpa. Si anak menjadi bentrokan psikologis. Akhirnya begitu. Nah, emas na budak teh aya masalah. Kajung atuh kumane? Da mama ngadidik na kieu. Tuh, jadi we beda. Matak aya incu lamun ka aki jeung ka ninina deket. Naon sababna? Karena ternyata ada perbedaan di dalam memahami. Bukan tidak boleh. Ngan ibu kedah naros ka bapa jeung ninina eta budak jeung akina ikhlas teu ngurusna. Lamun teu ikhlas budak sok baong. Ikhlas sakapeung, tah keur teu sakapeungna bikeun. Ya kan ini ilmu jiwa Bu ya. Saya juga punya cucu sama, begitu kan. Kumaha rek narima. Kenapa? Kumaha ieu? Papa cenah ieu. Saya keur lamun teu ikhlas geus bikeun deui. Kajen dibawa ka sakola. Iya, benar bawa ka sakola. Naon sababna? Ieu budak bisa jadi loba masalah. Karena apa? Karena ada good vibes, good life. Apabila ada energi yang bagus, ka iscu, ka anak, eta teh bakal sae. Tapi kalau dia ataupun tidak bagus, negatif vibes, itu akan negatif ke anak dan cucu kita. Itu luar biasa. Kartos, tinggal limurang kali, dicekel ku saha bakal kitu, sakitu we. Nu nyekel budak urang saha lolobana, bakal kitu karakterna. Gampang. Piraon rakyatna alancur. Naon sababna? Da pemimpinna piraon, resepna kitu. Da ari rakyat mah kumaha pamimpin? Quran Az-Zukhruf ayat 54, surah Allah kumaha? Lihatlah Firaun, maka rakyatnya akan persis seperti Firaun. Sabab naon? Tah nu mimpin teh kudu apik teh eta. Sabab naon? Rakyat mah kumaha nuturkeun pamimpinna. Sarua jeung budak ge. Ya. Nu kadua, 6 sampai 11 tahun itu satu gender. Apa satu gender teh? Mun budak awewe deketkeun jeung indungna, lamun budak lalaki deketkeun jeung bapana, itu di usia 6 sampai 11 tahun dugikeun ka SMP. Tinggal Bu, murang kali tinggal di SD dugi SMP kedah caket teh murang kali pameget sareng rama, lamun murang kali isi sareng ibu. Kenapa? Ini akan membuat secara kejiwaan dia bagus nanti. Matak anu ngajajabkeun sakola teh budak SD depikeun ka SMP mun bisa bapana, lamun lalaki, lamun istri, kemudian ibuna. Itu akan bagus nanti komunikasinya. Jalan. Luqman yang mengajarkan ini. Luqman bukan nabi, Luqman bukan rasul, tapi beliau dapat mendidik anak-anaknya hebat sehingga disimpan oleh Allah di dalam atau dalam Al-Qur'an. Karena beliau adalah orang yang the best, the miracle communication. Karena Luqman seorang yang hebat komunikasi dengan anak-anaknya. Di antara anu eta genep nepikeun ka budak SMP mah wayahna satu gender. Sagenderkeun Bu kitu. Ya,
Satu gender itu, anak laki-laki dengan bapak, anak perempuan dengan ibu, begitu. Kan kedah langgung caket gitu ya teh. Ya. Eta untungna boga budak lalaki jeung awewe. Engkau orang bisa pintar kumaha engke bakal mengelola emosinya. Nanti di usia 11 sampai 14 tahun maka terjadi lintas gender. Budak awewe sena deket jeung bapakna, budak lalaki sena deket jeung indungna, disebut teh crossing gender. Kan itu kan ya, budak pameget tinggal ya, terus SMP ke SMA, melebet ke SMA, sena caket jeung bapakna. Kenapa? Murang kali sanawiyah nepikeun kamu alimin anu istri cing caket jeung rama. Murang kali anu sanawiyah nepikeun kamu alimin SMP SMA sing caket jeung murang atau jeung bapakna lamun murang kalina istri. Kenapa? Kan itu akan bagus di neuron otaknya, hebat sekali itu. Ya. Kartos Ustad atuh meni telat atuh lain telat. Ada bongan namun judulna ayeuna ieu. Lamun 2 tahun kamari mati 2 tahun kamari diterangkeunana. Karena apa? Karena itu lintas gender. Kenapa? Anak-anak yang sering bermasalah itu karena dia tidak mengenal sosok lintas gender. Si budak lalaki teu apal indungna, si budak awewe teu apal bapana. Itu yang harus dibangun oleh kita. Saya begitu, Bu. Ya. Tong nurutan sim kuring, turutan we dalil. Ya. Karena ini yang sering kali Bapak Ibu yang sering menghalangi. Aya budak, bapana asup, bapana keluar rek tuang, budakna jeblug pantok. Teteh itu atuh tuang jeung si bapak, mung kewe si bapak geus keluar teu. Mohon eta teh sok eta teh sering aya nu kitu. Kakara bapana keluar, budak kakara tuang. Tuh, karena tidak nyambung gitu. Itu tidak nyambung. Maka ibu bapak, laki-laki kalau dia sedang tidur 70% saraf listriknya dia berhenti off. Makanya membangunkan laki-laki itu susah secara komunikasi. Mun urang ngagugahkeun budak lalaki bakal hese. Hesena naon? Karena dia ketika tidur 70% aliran listrik di otaknya itu off. Sedangkan perempuan ketika tidur 90% aliran listriknya masih on. Mata budak awewe mah murang kali istri mah babari dina sehatan. Da eta teh tina aliran listrikna. Makanya kalau ada anak laki-laki yang bangun lebih awal itu hebat sekali. Hebat sekali. Kenapa? Karena tidak mudah membangunkan anak laki-laki. Karena aliran listriknya itu di-off oleh Allah. Mata tinggal Bu, mun murang kali pamagetos bobo, eta teh hese hudang. Ari istri mah tengean, da listrikna teh jalan kene. Matak ibu-ibu mah keur sare wae eta teh listriknya jalan, nyetrum kene. Mun lalaki mah geus bobo atos we tiis setrumna pae. Matak lamun ku ibu teh diantelkeun eta teh bakal terus teh hudang. Sumun kan eta teori ilmiahnya begitu. Teori ilmiahnya. Sok tingali ibu, bisi teu persanten. Cara ge lamun tos kulem bari jeung disada hese hudang. Teh disada teh listrik eta teh lain. Kenapa? Itu adalah ungkapan saking lelaknya dia tidur. Antep ke ibu antepkeun sok mah gua. Begitu ke ibu dihaneutan sok langsung. Dia ada pemanas dalam tubuhnya. Kalau ibu-ibu selalu hangat karena listriknya terus hidup. Hebatnya. Mata pengajian naon sababna loba ibu-ibu haneut awakna. Haneut awakna. Kabayang pengajian bapak-bapak hungkul banyak. Jeung di sisi sawah kieu geus kabayang. Kan aya ibu-ibu mah rada haneut sim kuning alhamdulillah kahaneutan itu. Ya energi kan, hangat itu kan. Makanya sempat respon kan ibu-ibu sempat respon karena apa? Karena aliran listriknya jalan. Ibu-ibu respon. Lamun aplikasieun gancang ibu-ibu mah. Bapak-bapak ngulung heula. Engke teh 2 menit kakara. Nah karek aja. Nah pala dia telat nyehena. Mun aliran listrikna tuh. Beda. Malahan aya nu seurina teh geus beres pengajian. Bapak nah seurina nyari anu tadi cenah poho gitu. Nah, jadi lamun bapak bareng gumujeng sareng ibu-ibu ayeuna sabab kahaneutan eta teh Pak. Sok ibu punten jumaahan aya nu saeurik lalaki tara. Da taris kabehanana. Taris kabehanana. Nya mata cek Nabi ge ulah jumaahan awewe mah. Dia kenapa tidak wajib Jumat atau salalaki unggul nyawe gogodana luar biasa taris deui.
Ke 80% teh sarare. Tiis awakna. jadi ustad teh beledak teh. Eta teh lain ieu mah ieu nu naikeun tugas. Da geus teu didarenge. Beres pangaita khutbah teh. Ustad ini raos eta materi sae pisan. Niki cenah materi hebat tapi hanya kawe teu kadenge. Nya wios lah. Tuh bapak bagekeun bareng ayeuna gumujeng da aya nu ngahaneutan Pak. Sok geura pameget hungkul kareu aya jamaah sim kuring sisirian geus ka luar masjid teh. Baji kunaon gumujeng we nu tadi cenah Ustad kerek kaharti kitu. Nya pangian lamun salaki teu aya bojona sok rada teu pararuguh sok gede amek. Mohon teu aya nu mawa seuri. Teu aya nu ngahaneutan. Pamimpin mah kudu aya nu ngahaneutan. Ngarah naon? Ngarah bahagia. Sakitu ge cukup. Ya. 3. Ini yang ketiga dulu, variabel yang ketiga, ya. Entar lagi nih, sok sekedik deui ngarah nyambung kayak ibunya, ngarah nyambung. Maka ada 2 aspek yang melatar belakangi sebuah komunikasi itu akan jalan. Matak ibu nu tadinya iya omat ya. Nu tadi berapa tahun dia, itu kan harus tahu dulu. Supaya nanti apa? Supaya nanti kita tahu. Kene wios langsung di dia engke terapkeun di rorompok. Nya di bumi ku ibu opa ieu keur incu urang ieu usia tadi salusa sanes saur sim kuring. Begini. Oh iya, nanti terapkan. Kalau bisa tulis di tembok. 0 sampai 3, 3 sampai 6, 6 sampai 11, 11 sampai 14. Di usia 14 tahun ke sana, anak sudah mandiri dan saya yakin kalau dia sudah komunikasinya di bawah 14 tahun sudah bagus, ibu, bapak teu kudu lebar, teu kudu hariwang karena anak sudah bisa mengendalikan dirinya. Sim kuring murang kali di usia 14 itu sok we dan mereka jarang liar. Kenapa? Dati dia heula di bangunan. Karena ketika sudah 14 kali itu budak nggak bisa mengendalikan sendiri. Kenapa? Karena kortek dia sudah mulai stabil semuanya. Di otaknya sudah mulai stabil. Jadi teu kudu hariwang ibu murang kali mualimin kaditu ka dieu ge sabab naon si budak geus nyambung jeung urang ikatan listrikna. Ari 14 tahun kakara nyambung mah nyawayana we hese atuh. Dati dia kunci, nah iya dia di dia ya ti nol dugi ka eta. Nanti setelah itu biarkan dia mengeksplorasi. Makanya tidak perlu khawatir kalau sudah terbangun dari nol. Ini yang bersoalan adalah kakara kaharti teh budak geus 15 tahun kaditu. Kakara we nalelepon, "Pak Ustad kunaonnya pun anak." Ieu teh cenah meuniki ari ibu nuju aku mah nuju alit, mana we abdi teh cenah sesah keur alit teh tara nyambung tuh. Anak-anak yang sering kali sudah besar teu nyambung itu karena diawali dari itu. Ada 2 aspek yang harus dibangun oleh kita. Yang pertama adalah aspek anatomik forensik, yang kedua adalah aspek sikap. Anatomik forensik begini, ada komunikasi lewat bagaimana kita melakukan proses dari badan kita, Bu. Sabab aya budak nyambung teu kudu nyarios. Aya budak nyambung karena ada sentuhan dari kita. Ini yang disebut dengan quantum touch. Quantum touch itu adalah apa? Menyentuh area-area yang dapat mengaktifkan komunikasi. Ini kalau di negara-negara barat itu sudah dijadikan sebuah branding. Kalau quantum touch itu bisa menyembuhkan katanya. Quantum touch itu bisa apa? Memperbaiki sel yang rusak. Dan ternyata Rasul sudah lebih dulu. Beliau mengajarkan namanya quantum touch. Itu apa? Kalau Anda sakit maka pegang yang sakit. Dan kemudian berdoa bismillahi bismillahi. Itu namanya quantum touch. Sentuhan tapi berkomunikasi. 1. Ada area-area kalau disentuh itu jalan otaknya. Pertama kening. Nah, di dia. Ibu, di dia apa? Awas, di sini ada morfin alami. Dan di sini antara kelejar pituitari. Di sini ada 2 bagian alis di tengah di dia. Ini kalau disentuh ini itu hebat. Dan itu dia akan keluar hormon namanya endorfin, hormon kebahagiaan. Dikit kurang teh bari ngobrol, nuju bobo teh soleh, bager, pinter. Itu tak ieuna. Matak tinggal orang India mah dicaririan di tengah di dia. Itu untuk mengeluarkan morfin alami. Ini narkoba alami itu di sini. Ya.
Tidak perlu orang minum minuman atau minum narkoba, karena sudah alokasi di sini secara alami. Penenang itu sudah ada di sini, sentuh gitu. Tinggal apa di India, punten Bu di India, keribut naon wae jo nyanyi. Ker pasea jo joget wae India mah. Karena apa? Karena itu caranya. Bagi mereka begitu. Kita kan ada. Makanya nih sentuh gitu ya. Soleh, bager, pinter. Ini kan area-area yang disebut dengan the seven, 7 area yang dia akan ataupun akan mengumpulkan lab diuket. Jadi si hati itu jadi linde. Kewe. Edat. Gelis kada gelis. Kasep kada. Gitu ya namanya gitu. Kenapa sujud itu pakai kening? Betul kan? Untuk menunjukkan rasa cinta dekat kita dengan Allah. Coba Bu, lamun gebis kapengker itu bisa pecah darah. Kubrak kapengker gebisna itu bisa pecah ini. Tapi kalau ke depan itu tidak ada masalah. Kadang-kadang Bu, kalau kita jatuh ke depan Pak, jarang ada yang sakit. Iunglah dinten tinggali kening kita beginikan. Ayah Bu karaos dan naon teu aya naonnya. Tapi sok dah ungah apa kikia jeduk. Mata saya sarankan kalau mau jatuh ke depan. Nya. Entong gebis ka tukang kade. Jadi rencanakeun si bisi gebis ya, urang katuk urang kahareup tah kitu. Kemudian yang kedua, peluk. Anak yang dipeluk itu akan mengeluarkan eksotisme hebat nanti di hormonnya. Ade sayang gabruk, so pikir umur nu tadi teh atuh. Ya, peluk oleh kita, nggak ada masalah. So kali-kali atuh, hari domba gerak di manuk, di hayam dikelek gerak, hari budak tara, mata kararapet hayam teh. Hari budak bapak itu tuh sena kelek budak, sena ieu hayam 2 gerak ningali. Nya. Nya tak enak teh. Kan ibu katawi saya nanya, cing caroge urang loba ngelek saha? Kan mun kumaha karesepna we nu dikelek nu ngelek ieu budakna mangahulang ari abdi iraha dikelek ku si bapak ya kali-kali saja. Saya tidak menyuruh setiap hari kalau tidak ada waktu yang mungkin anak akan perlu itu. Ini namanya quantum touch, bagaimana menyentuh area-area yang anak itu akan hebat secara struktural otaknya. Yang ketiga adalah tatap matanya, kali-kali pelong. Ari manuk gerahnya dipelong. Isuk-isuk teh geus melong manuk. Ari budak diantep. Tuh gitu. Matak manuk teh dempikeun ka nyaah ka salaki teh. Budak teh kitu teh nya ada tara dipelong. Ya, punten Bu Pak. Orang yang ingin menjinakkan hati kan tatap matanya, betul kan? Ibu, bapak ninggal sim kuring, kakara nyambung hate. Dalamun geus teu nyambung ngabalieur. So, kalau papangi jeung jami anu teu nyambung hate, da moal tiasa patatap muka, moal menatap muka ini akan langsung masuk ke dia. Bukankah dari tatap muka turun ke hati? Itu kan ada. Kayak bakal nyambung karena hate budak. Pelong kali-kali budak teh. Kasep geulis, pelong bapak ya. Pelong. Kieu. Bukankah orang yang sedang jatuh cinta itu saling menatap mata? Dan itu sangat hebat. Dan dia tidak mungkin menolak apapun ketika sudah ditatap matanya. Luar biasa ini. Iya. Pengalaman semua. Ini mohon atuh mah nyari ibu rek melong saha. Mah nya eka bogoh di dia melong domba ka dieu. Kita nu bogoheun teh domba. Ya, so ibu karaosnya. Bahas ini kenapa? Karena itu eye contact namanya. Bagaimana mata ini akan mempengaruhi sangat hebat sekali. Secara anatomik sistem, kemudian ada yang harus bisikan telinga. So, kapungkur sim kuring amut keneh pun eta pun bab pun aki. Kade cenah budak mah keur sare sok ngarewos we kana celila cenah. Bisi hese di papatahan mah. Ini bisikan. Orang yang jatuh cinta itu biasanya membisik di telingana. Tara gogorowokan nu jatuh cinta. Hai, aku cinta padamu. Cinta padamu mah I love you. Sumun gitu praktekna. Monyon, I love you. Eta mah jo langsung we Pak Jo. Asina ieu mah kieu lah daga mun asa kasar kieu. Iya, I love you.
Bager, pinter, soleh, gitu atuh. Soleh, soleh dijempel celina gerapa. Cek budak teh naon ari mama. Budak teh hararejo celina teh. Ieu teh ongkoh abdi teh bager tapi hajoki cenah ieu teh. Dan ini sentuhannya beda begini nih gitu. Dan alhamdulillah bager, pinter gitu atuh. Itu teh anatomi. Ini area air ini tidak semuanya. Moal aya nu nyebutkeun cinta nyepeng tuur. Sok aya teh. Aku mencintaimu. Nah nyepeng tuur kumaha? Bunda aku mencintaimu. Anu nyepeng tuur mah minta hampura. Ya. Lalu kemudian pundak. Pundak anak digini. Umar itu selalu beliau kalau ada anak selalu dipegang pundaknya. Gitu ku Umar teh. Bagir, soleh. So, rek budak batu, rek budak sorangan ge, ngarang kenyaah. Saya murang kali mah Bu bakal emut lagi lamun dicabak sok. Saya kalau ada ngaji anak-anak dicabak jawab emut gitu sok. Gitu aja. Mama urang ka usah ucu deui ngaji. Nang wayahna indungna nama moal. Ya. Mudakna mah gitu. Buat itu emut Bu. Kenapa? Pundak ini hebat di sini. Kenapa? Karena di sini ada sistem saraf yang bagus kalau di pundak ini. Makanya kalau ada orang yang punya keluhan, maka pundaknya harus menjadi, dia harus bersandar kemana. Kunaon atuh bapak teh? Katinggal siga nu susah ka dieu. Ku bojona teh. Langsung geledakeun di dia. Pundaknya di sini. Tibra teh. Nya. Bapak siga loba masalah ka dieu. Kumaha ka dieu cenah. Golerkeun di dieu ku ibu teh. Na punukna teh usapan gitu. Reup. Ieu mah budak we ieu mah ari caroge bisi berada berat mah budak heula we. Tinggal Bu, murang kali mah dialungkeun wae seuri. Alungkeun sarenge, alungkeun sarenge. Sok caroge alungkeun seuri moal. Nah, Ustaz, ari budak mah dialungkeun teh percaya rek ditewak deui. Ari bapak dialungkeun cobi ku ibu, percayaeun teu? Moal siapa urus komo ibu alungkeun Indiaan. Indiaan cenah urang alungkeun cenah moal, ibu moal percaya. Naon sababna? Anak itu begitu, awas kepercayaannya tinggi karena dia tidak banyak pikiran yang negatif ka kolotna. Ngan urang nu sok negatif ka budak. Kemudian tangan. Ini Bu tangan. Anak kali-kali tungtun ku urang pandanganana. Nya. Kenapa? Maaf ini ya, orang-orang yang dia mencintai itu selalu aku pegang, aku remas tanganmu. Eta teh. Hormon teh kaluar. Ini saya berbicara suami istri aja ya. Itu gitu kan. Ini dipraktekkan, aku remas tangannya karena ini ke paru-paru, ini ke lambung, ini ke jantung, ini ke limper dan ini ke ginjal. Semua organ tubuhnya akan bagus kalau tangannya sering dipegang oleh orang tuanya. Makanya anak nanti secara biologis dia akan bagus. Iya tungtun sok. Lenge dicana ka dieu kasep geulis. Yuk. Nya. Ibu ge osoknya ku caro ge. Yuk. Urang ngabubur. Lain mun langsung dijarawab tara. Ya. Kan atuh wios namanya. Ya, bukan apa-apa, Pak. Nanti yang dikhawatirkan kalau bapak tidak sensitif, nanti tangan-tangan istri bapak mungkin ada yang merawel yang lain. Mohon bisa dirawel batur, mata gewat ku urang. Lalawora. Kenapa? Karena kan ada sentuhan. Anu eta teh giningan punya. Cenah uja ibu atos ieu tukang ojek ngobrol jeung ibu-ibu. Ibu atos dugi ujang 5.000 deui. Nah, jeung ujang maneh resep senang ngobrol. 5.000 deui juga 2 kuriling deui we. Beres. Ibu atos 5.000 deui. Sok dina nambihan deui we cenah. Di imah mah sana bapak di tarang ngobrol di jeung ujang meni resep nyambung. Tuh, tinggal. Kumaha Bu engke lamun tos kitu, Pak? Riweuh ke ka urang. Nah, itu. Jadi mana? Tangan. Ini Mas, ya. Kenapa orang Pak berselaman gini? Set. Laki-laki dengan laki-laki, ibu-ibu kalau selaman lalu pelukan, lihat aja. Kalau orang sudah olahraga, itu awalnya dia lawan. Tapi begitu berpelukan dan pegang tangan, itu cair semuanya. Betul kan? Itu cair itu semuanya. Sok, ibu geus main naon wae. Cobanya itu teh lawan urang, begitu berpelukan. Tapi kalau tidak berpelukan, tidak memegang, itu berarti ada nu ngaganjel dina hate.
aya nu ngaganjal dina hate. Sakitu we jawabanana mah secara anatomnya. Da ibu ge moal Bu bakal dirangkul lamun teu ngaganjel mah. Nah teu dirangkul, iya aya nu ngaganjel. Aa ka dieu kasep budak kepeskeun. Sampai saya ada seorang profesor ustad setiap mahasiswa suntangan ka abdi lamun abdi ka atau ka atau ka kampus tapi anak saya dikitukeun. Kenapa? Teu nyambung hatena. Yang terakhir umumugis. Mana? Iya. Ubun-ubun. Gitu dah. Wamsah ra'sahu yalin qalbuha. Sering dipegang, sering diusap daerah ubun-ubunnya. Nah, kenapa? Karena itu akan membuat lineuk hatena. Kieu tinggal aya murang kali gitu. Tong ditekean budak. Wah, gitu kan. Maaf, saya tidak ngomong yang lainnya. Anak saya yang mualimin perempuan hampir semuanya lamun hayang di alaan kutu teh jo ngagoler di dia. Papatahan mah. Ini bisikan orang yang jatuh cinta itu biasanya membisik di telinga. Nah, tara gogorowokan mun jatuh cinta. Hei, aku cinta padamu. Cinta pada mah I love you. Sumun gitu praktekna. Monyon, I love you. Eta mah jo langsung we pa jo asna ieu mah kieu na daga mun asa kasar kieu iya I love you. Bager, pinter, soleh, kitu atuh. Soleh. Soleh dijemel ceulina gerapa. Cek budak teh naon ari mama. Budak teh hararejo ceulina teh. Ieu teh ongko abdi teh bager tapi hajoki cenah ieu teh. Dan ini sentuhannya beda begini nih gitu. Dan alhamdulillah bager, pintar gitu atuh. Itu teh anatomi. Ini area air ini tidak semuanya. Moal aya nu nyebutkeun cinta nyepeng tuur. Sok aya teh. Aku mencintaimu. Nah nyepeng tuur kumaha? Bunda aku mencintaimu. Anu nyepeng tuur mah menta hampura. Ya. Lalu kemudian pundak. Pundak anak digini. Umar itu selalu beliau kalau ada anak selalu dipegang pundaknya gitu ku Umar teh. Bager soleh. So, rek budak batu, rek budak sorangan ge ngarangke nyaah. Sa murang kali mah Bu bakal emut wae geus lamun dicabak sok. Saya kalau ada ngaji anak-anak dicabak jog emut geus sok. Gitu jo. Mama urang ka usah ucu deui ngaji. Nang wayahna indungna mah moal. Ya. Mudakna mah gitu. Buat itu emut Bu. Kenapa? Pundak ini hebat di sini. Kenapa? Kan di sini ada sistem saraf yang bagus kalau di pundak ini. Makanya kalau ada orang yang punya keluhan, maka pundaknya harus menjadi dia harus bersandar kemana. Kunaon atuh bapak teh? Katinggal siga nu susah ka dieu. Ku bojona teh. Langsung geledakeun di dia. Pundaknya di sini. Tibra teh. Nya, bapak segala loba masalah ka dieu. Kumaha mah kadisna? Golerkeun di dieu ku ibu teh. Na punukna teh usapan gitu. Repot. Ieu mah budak we ieu mah ari caroge bisi berada berat mah budak heula we. Tinggal Bu, murang kali mah dialungkeun wae seuri. Alungkeun sarenge, alungkeun sarenge. Sok caroge alungkeun seuri moal. Nah Ustaz, ari budak mah dialungkeun teh percaya rek ditewak deui. Ari bapak dialungkeun sawi ku ibu percayaeun teu? Moal siapa urus komo ibu alungkeun Indiaan. Indiaan cenah urang alungkeun cenah moal, ibu moal percaya. Naon sababna? Anak itu begitu, awas kepercayaannya tinggi karena dia tidak banyak pikiran yang negatif ka kolotna. Ngan urang sok negatif ka budak. Kemudian tangan. Ini Bu tangan nih. Anak kali-kali tuntun ke orang pandangan anak. Ya. Kenapa? Maaf ini ya. Orang-orang yang dia mencintai itu selalu aku pegang. Aku remas tanganmu. Hormon teh kaluar. Ini saya berbicara suami istri aja ya. Itu gitu kan. Ini dipraktekkan. Aku remas tangannya. Karena ini ke paru-paru. Ini ke lambung. Ini ke jantung. Ini ke limper. Dan ini ke ginjal. Semua organ tubuhnya akan bagus kalau tangannya sering dipegang oleh orang tuanya. Makanya anak nanti secara biologis dia akan bagus. Hieu tungtun sok. Leunge dicana ka dieu kasep geulis. Yuk. Nya.
Ibu ge osoknya ku caro ge yuk urang ngabubur. Lain menuju langsung di Jarawab tara. Ya. Kan atuh wios namanya. Ya, bukan apa-apa. Nanti yang dikhawatirkan kalau Bapak tidak sensitif, nanti tangan-tangan istri Bapak mungkin ada yang merawel yang lain. Mohon bisa dirawel batur, mata gewat ku urang. Lalawora. Kenapa? Karena kan ada sentuhan. Anu eta teh giningan punya. Cenah uja ibu atos ieu tukang ojek ngobrol jeung ibu-ibu. Ibu atos dugi ujang 5.000 deui. Nah, jeung ujang maneh resep senang ngobrol. 5.000 deui juga 2 kuriling deui we. Beres. Ibu atos 5.000 deui. Asok tina nambihan deui we cenah. Di imah mah sana bapak ti tara ngobrol di jeung ujang meni resep nyambung. Tuh, tinggal. Kumaha Bu engke lamun tos kitu Pak. Riweuh ke ka urang. Nah itu. Jadi mana? Tangan. Ini Mas, ya. Kenapa orang Pak berselaman gini? Set. Laki-laki dengan laki-laki, ibu-ibu kalau selaman lalu berpelukan, lihat aja. Kalau orang sudah olahraga, itu awalnya dia lawan. Tapi begitu berpelukan dan pegang tangan, itu cair semuanya. Betul kan? Itu cair itu semuanya. Sok, ibu geus main naon wae. Cobanya itu teh lawan urang, begitu berpelukan. Tapi kalau tidak berpelukan, tidak memegang, itu berarti ada nu ngaganjel dina hate. Aya nu ngaganjel dina hate. Sakitu we jawabanana mah secara anatominya. Da ibu ge moal Bu bakal dirangkul lamun teu ngaganjel mah. Nah teu dirangkul, iya aya nu ngaganjel. Aa ka dieu kaset budak kepeskeun. Sampai saya ada seorang profesor ustad setiap mahasiswa suntangan ka abdi lamun abdi ka atau ka KU atau ka kampus tapi anak saya dikitukeun. Kenapa? Teu nyambung hatena. Yang terakhir umumugis. Mana? Iya. Ubun-ubun. Gitu dah. Wamsah ra'sahu yalin qalbuha. Sering dipegang, sering diusap daerah ubun-ubunnya. Nah, kenapa? Karena itu akan membuat lineuk hatena. Kieu tinggal aya murang kali gitu. Tong ditekean budak. Wah, gitu kan. Maaf, saya tidak ngomong yang lainnya. Anak saya yang mualimin perempuan hampir semuanya lamun hayang di alaan kutu teh jo ngagoler di dia. Papa kena siaran, budak teh jodi dia we. Nyiaran. Itu anak mualim. Ya, udah perawan. Daun sababna karena tidak ada sekat. Sok bilih teu persenten ngobrol. Murang kali pun mun anak sadayana, tiluanana inu istri lamun tos yang disiaran di dia ngagoler. Atau di payun kieu we ceprot. Budak im kuring mah tos spesi tos apaleun ramo teh. Sok ninecahan kutu. Dan ternyata anak ngobrol, Bu. Si anak ngobrol itu. Pak aku sudah punya katanya. Oh gitu siapa? Ininya orang gitu. Sok atuh cenah ka dieu. Budak teh jadi jujur ka urang. Cobi labut susu lumputan kumaha. Ya, diawali dari mana? Itu anatomi dulu. Sok sih. Ibu geusnya lamun disiaran ku caroge kan nya. Plong hate teh. Eta ge lamun aya kutuna ari eueuh mah naon dina sanaon atuh. Minimal si rambut itu digini. Lineuk hatena. Sok cobian. Dikit eta teh lineuk budak teh. Ya. Eta ibu, bapaknya geuningan teu awis geuningan nya. Sadayana aya dina tubuh urang teu awis nu mahal mah ieu membongkar alam bawah sadar yang sudah mengganjal yang disebut dengan apa? Mental block yang kita ada terhalang sebelumnya dengan area-area yang tadi. Belum komunikasi yang begini, belum. Punten, ieu mah bade remaja bade murang kali. Engke ge murang kali Bu tos nikah ge kadang aya nu lane-lene jeung indungna. Aya nu lane-lene jeung bapana. Sampai maaf saya kemarin menangani ada seorang anak yang dia kalau tidak tidur dengan ibunya dia tidak mau. Dia tidak mau. Punten Ustaz abdi cenah meuni teh da abdi teh sieun beusi ayana naon pun anak teh lamun tos bobo jeung abdi SMA. Kedah jeung abdi wae dan dia kalau tidur mau berpelukan dengan ibunya. Ini sudah berbeda lagi cara menanganinya karena anak ada kemungkinan dia fatherless, artinya dia sudah tidak nyambung dengan ayah, tungtung ka indung. Teh kedah diomeana teh eta gitu kan. Si anak tungtungna kumaha bobo wae tos SMA jeung ibuna we teh padahal pameget. Itu ada yang datang langsung sama saya.
Saya ngobrol, sakit teh jeung ramana, mana wisna tabih Ustaz, sok sakit kayak gitu. Kenapa? Itu akan terjadi. Kenapa? Bisa terjadi seperti itu. Ya, hafalin 7 area itu, jangan yang lain-lain. Ya, jangan menyentuh yang lain-lain. Sentuhlah itu yang disebut dengan area-area hipnotik namanya. Kalau ibu bapak daerah itu disentuh, ini luar biasa. Ya, sakit itu cekap heulanya. Lan? Deui. Hoyong deui. Ya, eta we atuh apalkeun heula nu tadi, nomor 3 naon? Tuh, geus paroho deui. Nomor 4? Nomor 7? Tuh, gitu. Makanya nanti tapalkeun di dia. Makanya kata Rasulullah ya, kalau perempuan itu yaktubna, ya nisaul mukminin. Kalau Anda belajar yaktubna, catat. Ibu-ibu mah, naon sababna? Sabab babari ngagolosor. Beda jeung bapak-bapak. Bapak-bapak mah walaupun tidak dicatat napal, Bu. Kenapa? Karena napal di dia. Tapi kalau ibu-ibu enggak, babari ngagolosor. Tuh, Bu Haji tinggal. Wah, dicatat wae. Ya, kayak di mana hilap bukannya Bu Hajinya tuh gitu. Ibu-ibu besok di dia, tapi alhamdulillah anu teu nyanak catatan berarti paralinter. Ya, insyaallah. Ingat-ingat aja dulu ya, ingat-ingat dulu. 7 area kalau disentuh komunikasi akan bagus ke otak. Ya. Insyaallah, Ustaz selalu berdoa. Turunan dan anak-anak kita didoakan selalu menjadi manusia-manusia yang soleh. Terakhir, ini terakhir ilmu yang baru. Saya pernah ngobrol dengan ibu saya. Ustad, pami budak baong wae kumaha? Abdi teh tos capek cenah budak teh asa baong wae. Menitos dipapatahan ku itu ku ieu. Beliau ngomong begini. Ini terakhir ngomongnya begini. Cu, lamun urang melak jagong, budak bakal engke kaluarna teh siki jagong. Lamun urang melak anggur bakal kaluarna buah anggur.